Sampurasun sahabat Kopiah Beureum yang masih stay tune sekarang nunggu episode-episode terbaru. Kali ini saya Kang Eka Layas dan bersama Mang Gils. Pokoknya Mang Gils ini adalah sebagai nanti surprise di episode Sebagai, ya. Terbaru. Jadi siapa? Kumaha Mang Gils hari ini ikut syuting saketannya? Syuting dina dinten ieu na tetacana sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun kuring manggil. Manggil naon eta lepat. Abi mah segala dipanggil. Malum cowok panggilan. Ah, malum cowok panggilan. Jadi alhamdulillah dina dinten ieu kuring take pertama mulai hari pertama sareng suatu ketika project anu disutradaraan si Adi, Kang Eka, oke ieu lanceuk cowok apa kabar? Halo. Enggak, Haji Hasan. Siap. Dua kali manggil. Oh gitu. Haji, Haji, Haji. Oh, Haji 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 Haji. Hat trick. Double kill. Luar biasa Haji Hasan. Jadi kesan kesan nama terus terang kahiji reueus kan reueus bunga amar batas suka bang jaga giri-giri. Allah tobat. Kahiji sabab kuring tiasa kerjasama sareng barudak barudak anu sim luar biasa, luar biasa sabab bisa ngayakeun hiji serial movie gitu, bisa sampaikeun ka ayeuna bisa terakhir 18 episode lancar gitu. Jeung memang bagus gitu. Kahiji bagusna kahiji dinu segi makna dina eta tayangan gitu, maknana seueur pisan ulunana picontohan keur sanes generasi ngora hungkul, malahan anu generasi seperti Haji Hasan we anu tos ada ya ada gitu manjing ka Terus dewasa. tersurup lah ya. Iya sih nya lah sepisan kana sepisan turunanna ilmu anu biasa di sana dina ieu tayangan sebab ieu kan berat kedua kalina sareng agama gitu nya, loba ilmu ilmu agama khususnya lain ilmu agama anu ukur teoritisnya tapi prak-prakanana tah aya gitu di film ieu gitu biasa diambil Visualna. Visual itu penting dan mereka oke kuring atur nuhun saha dulur penontonnya Kang Haji, Kang Haji terus Kang Haji Jali terus kali diuhan di dia di para kanca atur nuhun pisan dukungan luar biasa. Produser. Produser ya, alhamdulillah bekat kerjasama jeung dukungan di tiap aspek tiap individu ya acara saya media yang luar biasa sukses gitu. Wah, iya. Doa depannya ya setelah film kiamat nanti harapan-harapan gitu. Pasti doa mah lain doa matilana nya kamu daya mah lain dek dek Tuhan tapi doana mah mudah-mudahan dengan harapanna kita jadi sukses ya serial khusus dan layar digarap Kiai Ahmad khususnya di episode anu terakhir atau umumna deui kagarapan garapan anu sanes anu baris digarap ku suatu ketika project nah ka dituna bade ngadamel tentang film tentang alam atau napi naon lah gitu nya pokoknya dek naon we nu digarap sing sukses sing lancar dan mudah-mudahan pesan kuring tetep tetep anu kaya makna. Pesan pesannya nanti minimal tiasa hadir kanggo edukasinya. Nah, eta jadi bukan hanya sebatas tontonan bagi ngaji tapi kudu jadi tuntunan. Nah, gitu. Si Kasep tobat. Kan saya oge nya Pak Haji teh Pak Haji Ya, sekarang boleh. panggil nya. Bebas tapi mah. Sekarang oge anu serius oh loba konten anu paedah gitu tapi urang teu hadir tah sedikitna urang teh panginten pas hadir atau teh teh kanggo terjun ngakahandapkeun konten-konten anu teu berfaedah eta gitu. Salah nama ari tujuan lama nu penting mah ke urang pribadi we konten urang punya faedah punya manfaat nu lain urang sekedar capek-capek konten-konten nu lain untuk faedah naon kena jadi cek paribasa jadi pikir da anu salah itu mah geuningan da geus kitu di urang mah geuningan. teu bisa dibohongan, katingali pisan ku panon kadenge ku ceuli yang di urang mah resepna konten-konten anu kala itu. Nah, dicari. Ya bisa dicari deh, makan balik di karena hati pribadi masing-masing teh tadinya, tapi pribadi masing-masing tapi nya urang mah pokoknya urang mah fokus urang tak ieu tontonan urang resep syukur resep keun bae gitu. Keun bae kan kudu dilalajoan. Sama tumbuhnya Ya. Episode. Terus di film-film garapan-garapan selanjutnya kabola wae kan cuma ya Kiai M, Kiai Idris atau kan Haji Hasan, Ajengan Karma. Ajengan Karma kan biasa wae gitu. Kang Haji in frame atau Kang Haji? Oh siap, siap. Kuat, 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 kuat. Dunungan itu dunungan. Haji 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 Hasan. Tilu kali haji nah. Dunungan, kudu ngahaleuang nyebut dunungan. Iya iya aya dulur urang. Wah Haji. Wah Haji. Kan yang sekali, ieu mah geus tilu. Eh di bawah kene. Nyake ua, nyake ua. Geus moal nepi ka haji tilu kali. Pokoknya tanah nunjuk ya tanahna. Nunjuk ka mana teh tanahna. Mah di mana-mana lah. Pokoknya mah harta lubak limbuk kebon lobak di mana-mana teu kalebok eta ge. Pokoknya mah ku hama. Teu ku hama we. Kitu masa kayaknya bro di juru bro di pantau teh lain heureuy biasa. Maka ke ta ulah ulah sok naon istilahna teh sakah gitu cenah kan harta teh. Tah we geuningan aya lain bagianana mah ku beurit, ku wareng, ku banjir, ku banjir. Mata naonan harta di timun mending ka sim kuring. Keun kayak aya waktuna. Aya. Nah, itu karena waktu ninggang, karena hulu. Jadi teman-teman yang penasaran Ko Haji atau Mang Bukti jadi siapa nanti di episode, stay tune terus di channel Suatu Ketika Project. Tong nonton di channel lain lah, karena di Suatu Ketika meskipun banyak film ini yang nge-upload dan channel-channel juga banyak juga yang nge-upload, jangan ditonton lah soalnya aku izin. Hiji ge eueuh nu minta izin. Minta izin. Itu bebeja apa bisa. Nah, sekarang iklannya pengennya lagi. Nah, ulah di skip, tonton iklan oge.